tiasa robah-robah keur getol-getol keur hoream keur bager keur koret nah dah kamari mah datang teh bageurna ayeuna ka jam mendut panah hatena ninggal kondisina da datang ku emak ieu mah mun datang teh nyerenge nah ku si emak ieu mah datang ka manyun tah hatena teh apa tina hatena katinggalna nemawi dia orang nyungkeun ka Gusti Allah ibadahna hate mah naon dek nyungkeun katetepan ka Gusti Allah netepkeun hate margi hate mah bolak-balik da qalaba teh qalbi teh qalbun teh hate mah bolak-balik nah lungsurna eta hidayah di Gusti Allah ge kana mana urang tah urang sok nyungkeun ka Gusti Allah nya nyungkeun ka Gusti Allah naon unggal dinten dina salat ihdinas siratal mustaqim Gusti pasian abdi hidayah pitunjuk ila siratal mustaqim ka ila siratil mustaqim kana jalan anu lempeng cek urang mah lempeng padahal jalan mah sanes lempeng naon pancet da aya jalan lempeng mah jalan mah muka pengkol di mana-mana mustaqim teh tina koma teh naon koma teh adeg bela mustaqim teh pancet gitu da jalan mah teh nu lempeng maka jalan nu pancet hoyong dipasian hidayah ku Gusti Allah karena jalan anu pancet jalan nu mana eta teh nemawi saur Imam Ghazali dina sapalih maqalah namun ningakeun urang teh nyungkeun hidayah ka Gusti Allah teh jang hate urang hidayah nu mana dibagi we dua sur Imam Ghazali teh aya hidayatul am aya hidayatul khas hidayatul am hartosna hidayah anu umum saha wae dipasian ku Gusti Allah rek dipenta teu dipenta dipasian ku Gusti Allah hidayah teh eta mah teu kedah disungkeun ka Gusti Allah hidayatul ammah naon wae nu teu kedah disungkeun ku Gusti Allah teh hidayatul ilham hiji hidayatul ilham teu kedah disungkeun hidayah eta mah insting budak lahir ke alam dunia murang kali urang nangis teh murang kali nangis aya murang kali nabet nangis eta murang kali da instingna kudu ceurik we da teu aya murang kali budak alam dunya ceurik teu aya setiap murang kali nangis di heureujan we teu ibu teh pok ame-ame si ibu teh nya pok ame-ame nyereher budak jeung seuri naon aya naon jeung seuri ilham eta teh teu kudu kieu seuri sia hol dipolototan ka seuri budak teh gitu margina ada ilham lah kitu nangis aplikasireun seuri urang kali teh ilham eta teh ti Gusti Allah teh amun lapar nangis gitu nya mun yang mompol nangis mangke segala teh nangis teh urang kali tos ilham lah kitu ada hidayatul hawas panca indah disungkeun teu disungkeun pan dipasieun Gusti Allah panca indah nu aya di urang eta teh urang teh asa panangan panca indah panangan ibu nyapa poe ieu teh ieu teh naon da kacabak ieu teh oh ieu mah anu dicabak teh tarigu oh ieu mah dicabak teh gula oh nu ieu mah nu dicabak teh tikotok apa ieu teh nah ieu teh apa lem kita tikotok apa oh iya mah aya tah hawas yang sean bau teh aya panca indra mah hawas teh timasian ti Gusti Allah nyindra teh pas dibawa di angsan bau dan eta teh panca indra oh iya nu bau teh naon haseum teh kucing cenah di teh oh teh kucing pan eta panca indra teh naon pamasian ti Gusti Allah hidayah aya deui hidayatul aqal hidayatul akal mah nya teh ada akal setiap jalmi pasti dipasang akal ku Gusti Allah kangge naon kangge tiasa ngabentenkeun mana nu hak sareng nu batil akal eta teh ieu teh saya ieu teh awon teu kedah mah santren Bu terang urang oge nu saya jeung nu awon teh kieu mana nu hak jeung batil teh akal aya hidayatud din nya teh hidayatul beragama setiap jalmi perlu agama setiap jalmi perlu anu ngabingdingnya Allah anu ngabingding ka urang sadayana perlu pangerannya Gusti Allah jalmi